Tuh dagang naon, tuh dagang naon tuh. Goreng peuyeun gitu. Icalan naon itu, Ece? Tuh tinggal. Uhan, Comro, goreng peuyeun. Meni barada ku jualan comro teh. Udah atuh awis mah sampun oge nih. Sampuna awis. Sampo sagelang ah melak mah tinggal nyabut sampo mah meuni kudu Saha saha. watos abdi gaduh menang kali ali. Gusti, karunya teuing ye melian. Tong nganyuk. Da baku teh karunyaeun wae dagang gede bohong. Anu basi ge biarkeun anyar wae. Neng. Gusti karunya teuing. Anu abi mati anjing kan mama teh. Anjing cuma moal ah. Moal eta rasa berak. Ieu teh goreng naon? Goreng peuyeum. Ieu teh goreng peuyeum. Warna kieu warna koneng mah goreng peuyeum. Eta. Asa aja orang asa Warna nanya. pisang. Rasana kumaha? Asa Oh, apa? oh, Ucu apal comro. Apa? Nu oncom jero. Apa? Comronya. Beli teu apal. Ieu sampo Mah dia mah ka maman jadul. Ieu sampo ieu singkongnya. Teu nganggo, teu nganggo pengawet. Ieu sampo ieu Aku singkong. suka singkong. Aku suka keju. Ada lanjut ya, ieu teh sampo. Sampo jeung singkong. Oh iya. Beli teu apal. Cuma kan ka maman zaman dulu. Ah, akhirnya mah teu Eta. apal comro. Sanes zaman ayeuna. Pengawet mah nya. Meuni meuni Ya, bara. meuni aneh proke. Mau atuh kalau Iya, atau kalebat bae teras kalebat sekali jalan teh. Sok kalebat. Kalebat bae. Iya mau ngantos darajan wae tadi. Eta. Bayar, dah bayar. Ah, bae nganyuk nya. Teu nganyuk ieu nya. Bae lah. Bae lah. Nah, Pauseun nya. rasa naon? Ah comro we. Nanya kitu rasana mah. Rasa peuyeum. Eh comro teh kieu. Lada teh. Ada. Padahal sudah oncom. Mah ieu mah amis nih. Dan gulaan. Iya, masuk. Oh, iya peuyeum. Kertas kertas oge tingali. Awis pan kertas lagi mah komo pan Susu sesa. gitu surat suara. Banget ieu mah. Kudu dipake. Susu sesa, susu sesa. Aya nu hayang dagang comro, aya nu hayang sae. Abi teh pesen ceker ka eceu teh. Anjing. Keur naon? Kamari enjing enjing we. Keur meuling. Ka alin. Oh. Di kamari enjing enjing pesen ceker. Ah dibawa kan peuyeum. Er kudu jarah. Atau semangat, Atos ah, semangat. tuh kitu nganjuk ke beres ke we. Semangat. Ai tos raos mah, Nya, raos. Tuangna. Ah, kurang lada, kurang gede eta teh comro teh. Kudu gedean pada. Kurang murah. Cenah sampena awis. Lah ka pasir. Kurang murah pang-pang nama sakitu. Ai mirah-mirah teh atuh abdi mah bangkrut. Nah, aku mau dagang lah kayaknya lah, aku mau dagang we wae lah kayak itu gerak ini. Bicara dagang teh. Sama corona sama di corona ah. Assalamualaikum nya. Waalaikumsalam. Matur nuhun. Mah abdi mah ka deui ah. Moal. Ada anyuk kali carekan. Ece hayang deui ece mah kali abdi deui ece Anyuk. Abdi oge da. Daraos atuh. Meuli anak mah meuli 2000-an. Hiji, hiji ce. Eta peuyeum eta dua. Dua cenah tuh. Hanya eh teh ngan kudu dua we minaon teh ya. Aya pisannya. Eta mah meser mah. Mau meser anu mah teu nganyuk anu mah. Abi mah tara nganyuk nya ucu mah da. Nganyuk wae beuki ucu mah. Sama Ulah ya. kapoknya dicarekannya ucu. Salam. Dekat kadaikannya tuh tingalinya Oh, oh. atur mah. Daeknya eh dagang. Daek urang ge. Urang mah daek, urang ge nya eh nyieun comrona. Ya nyieun comrona urang dagangna. Karunya mah urang meulian. Kan bae urang ka kidul dagangna urang mah. Tapi kan kalau tekan itu. Susu sisa weh, punya ucu mah susu sisa. Sok dua leungeun, sok urang dagang kedua leungeun tingali. Ya enaknya eh mah kita teh. Ya, leungeun teh kabeh. Sok nya ucu hoyong kulit teh nu bisi ngelai. Tadi piceunnya ah da. Ah, ieu susu sesa. Ya barang kumaha eta teh make kan aduh dibongkar gitu segala. Bongkar pasang. Kenapa ya enggak? Peuyeumna cenah ge. Ya eh meuli di pasar peuyeum. Peuyeum hungkulnya. Coba visual. Da tadi dikieukeun mah moal dihuapkeun nya ucu. Korowek we juara. Duh. Moal aya si ama tuh. Ayo ucas acos. Diculak dicolok. Apa anak urang jempling? Tuh, keur ngarit cuki. Oh, kayaknya jempling. Beakeun gitu ah yang budakna teh ah. Heeh, bae ah. Nungguan Mahal jalan lagi dan urang ah. Urang biasa wae susah sabarudaknya. Heeh. Tak wareg. Cucu sesa. Urang urang. Hayang mau meuli bakso urang teh sesa amang coba. Budak teh ada budak ge. Cenah ladanya. Cucu sih lah ke ngaliwatnya. Meureun, rek manehna balanya, bae urang masakan. Heuh mata urang liar li aya aya. Aja lu ka ini jung. Dahang dan atuh da moal payu-payu ah. Mainnya liar kieu. Payu. Wae. Kita dipen di menor-menor tah. Bulu mata anti badai pada tah. Urang boga Alis buntut cakcak tah. Boga bulu mata anti lain lain anti eta anti hujan. Lain anti Jadi mau hujan teh mau betang kan kana bulu anti mata. air. Urang mah. Naik liar ada tukang duit urang teh. Urang dangdanan ah memang coba menang duit aya di dangdanan ku urang ah. Hai. Nanya ayeuna liar kikieuan. Kumaha tuh. Kumaha meunang duitna tuh. Buuk mikat karagijur teh kumaha. Geus ieu mah loba korbanna ieu mah. Dilipen atuh dilipen. Engke ah. Teh kumaha payuna. Lain nginyo menta. Aing nginyo kudu palikeun deui. Kalau tos wae kitu ngomong teh galak ih. Nya heueuh da menta. Lamun nginyo kudu balikeun deui etana lipenna bae. Nyungkeun nyucu. Kudu nyada sela bilih nangis Lain nak jahat, lain nak bade tuang. Abdi mah bade ieu teh tah. Ya, moal si alus kalau Tukang dagangna eueuh. Ya alus kalau. Ya ewa mah balik ah. Naik mani heula. Rek eta non teh rek naik liar deui pa urang teh. Geus sekali cabakan untuk geus jeung rek balik mah. Kitu aing mun Rek balik sekali cabakan. Ulah we aing teh meuni. Hah? Jur rek balik jur. Oh nya segala diulahkeun. Aduh. Atau ieu lagi jadi teh nya jadi ieu. Nya cengek teh. Lapar keneh wae nya. Nendek keneh wae keun teh jang budak manehanana. Ulang cengekna. Udah di teh geus ngahuapkeun comro. Goreng peuyeum tuh ayeuna tuh. Ke budak manehna bisi ceurik deui. Tuh lapar. Nganyuk loba bil teh era nganyuk teh da. Jujur balik mah jung jung. Jung jung jung. Rek balik ka mana eta mana rek balik mana ka mana? Ka mana balik teh itelin imah. Oh, deui eta mah jung jung balik. Yo. Yo. Rek mani, ka abdi ka rek mani mah tuh. Karaka tuh. Udah geus gegerewekan.